Ieu pasal teh bade ngajelaskeun anu ngawajibkeun kana naon? Kana adus, terang adus. Ibak. Jadi kedah walatra cai teh kana sakabeh badan wajib eta adus teh. Ieu mah adus wajib. Sabab aya perkara anu ngawajibkeun kana adus. Jadi we wajib adusna teh. Sabaraha perkara anu ngawajibkeun kana adus teh? Aya genep. Hiji ngasupkeun hasapah kana pargi. Ya. 2 bijil mani. Nu katilu haid. 4 nipas. Nyaeta sabada getih nu sabada ngalahirkeun. Getih nu kaluar sabada ngalahirkeun. 5 ngalahirkeun getihan. 5 ngalahirkeun. Genep maot. Anu lain maot syahid. Lain maot syahid dunia jeung lain maot syahid dunia akhirat. Jadi sakali deui nu ngawajibkeun kana adus teh aya genep. Hiji ngasupkeun hasapah kana pargi. 2 bijil mani. 3 haid. 4 nipas. 5 ngalahirkeun. Genep maot. Tos sakitu eta mah. Terus baca sok. Pasal kedua Parduna adus aya 2 kabehna hiji niat ngawitan na ngumbah badana. 2 ngawalatraan kabeh badana kucaina kana sakabeh badana. Ngiring ngaos Mahira, ngiring ngaos. Ngadangukeun sok ngerapi. Ngerah. Geus ageng teh. Pasal sajalajengna nyaeta parduna adus. Pardu adus teh upami bahasa urang nama rukun adus. Rukun ibak teh disebutkeun ayeuna di dieu. Tereh gini kan. Keur ya teh. Mama tas uih iklima. Laip. Deal mam ieu. Engke atuh ngaos heula engke we. Engke tos ngaos simpen heula. Parduna adus teh aya 2. Hiji niat ngawitan ngumbah badana. Hiji niat. Iraha niatna teh ngawitan ngumbah badan. Mana we badan anu pangheulana di banjur? Berarti didinya pas ngalaksanakeun niat. Atas. Mana we bade ieu heula manyur teh adus teh manyur ieu heula maka ieu we naon di dieu niat teh. Cek pajak teh urang marek ieu heula manyur teh. Ieu di dieu niat teh. Nah teh Dina kaki kumaha? Nah kaki niat pas ngumah kaki mun pangheulana kaki nu dikumah teh. Paham deh pajak. Nu kadua parduna adus teh keuneulah ngawalatraan sakabeh badan ku cai. Jadi sadayana badan ieu teh kadah kacaian ulah aya nu kaliwat. Sadayana ieu. Sadayana ulah aya nu kaliwat. Nu ulah mun aya nu kaliwat kudu ieu kudu di adusan nu kaliwat teh. Kitu tah ibak adus. Tah lamun tos aya nu genep ieu salah sahijina kedah adus kieu. Kartos. Terus. Terus lah.